Assalamualaikum, tah ieu ayeuna bagian nyepil oleh-oleh kangge oleh-oleh uih ti lembur Pakuan tuh. Aya wayang golek tuh si Cepot tuh, tuh tah, tah si Cepot tah, tah si Cepot. Pokokna kangge hiasan dingding mah mantep lah, keren. Tuh si Cepot tungkul, malirah di pokokna seru lah ieu lamun nyandak oleh-oleh made in lembur Pakuan. Tuh, tuh tingali aya coet oge, aya panutu. Tuh empat panutu tingali teu ribet nyambel teh. Aya coet, aya panutuna. Tuh cocolekna ge teh naluyung kalapa eta teh, kuat eta teh. Tuh. Tuh tingali bentukna ge ingat tuh. Tah, eta mutu eta teh lain kanyut. Tuh coklatna mah sarua siga kanyut. Cuman etana tah bahanna eta mah dina ruyung. Ruyung kalapa eta teh teh. Tuh, aya coet, aya keblek kecil teuning, keblek leutik. Kebleknya bahasa baheula mah nya. Jang nyambel geuning, jang nutu jadi lain coet geuning, ditutu geuning sambel teh. Pokona edun lah, pokona tuh. Aya eta oge tuh makanan-makanan ringan tuh. Tuh tingali. Sok ah hayu alamang ka lembur Pakuan. Kangge oleh-oleh di lembur Pakuan.